ulin sakedeung. Ngan ulin wae maneh teh. Cing heula pangbalikeun heula sambara. Dah sagala ting nyorek ulin. Teh mah ari dititah ku kolot teh sok hararese. Yeuh, pangbalikeun sambara. Katuncar 2000 bawang beuh. Nih dituliskeun sagala. Ingat meureunna tangge pan maneh mah sok pohoan. Cing tataan deui. Katuncar tuh pan poho. Yeuh. Meuli katuncar 2000 bawang beureum 3000 sereh sabeungkeut. Tah, ieu catetanana. Bu. Ieu duitna. Kade aya receh murag. Nya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kade ulah tuluy ulin. Nya, Bu. Sareupna. Cing cangkeling manukin lo. Ada tuh kebanyakan bersel. Tadi yuk. Oke, minggu nolak belanjaan. Ya puru, kedua tamah ulin nolak gedung. Anjir, oi kira bawa anjakan. Om pimpalayum gambreng. Mak Ija pakai baju rombeng. Alhamdulillah. Kadeng teu beunang. Moal beunang. Moal beunang. Moal beunang. Tangka beunang, tangka beunang. Tangka beunang. Tangka beunang. Beunangkeun. Atuh tong dua aku jig nya ngandi. Atuh maneh mah. Tong di dia. Dah. Si Dodi. Dod, jagoan Dod. Amin, Bayu, Dodi, banyakan 5, banyakan 25. Sarupna. Yap, ong, baralik. Bisa ya kalau ngewe. Hei, Kela. Si Atang ke mana? Jika nama gis balik, dia mau belanja anak. Yap, burus, Yon. Kabur! Nah, ke mana si Atang? Yang gis forek kieu. Matak hariwang ieu saatang ka mana teh. Ieu jam geus arek magrib. Mang Yos. Ya, Ceuk. Ningali si Atang. Si Atang? Iya, si Atang. Lain ulinnya mah teh, Don. Aduh. Sugeng teh. Acan puguh ieu sore kieu sok sieun ku ririwa. Ulah si Ucu mah. Ieu, sok kabejakeun kapan. Duh, pangangankeun mah. Nyantos atuh. Antosan we di bumi, ku ambil wong pilarian nya. Ya Mang Ios nya. Mohon, mohon. Siap, siap. Antosan. Ya Mang Ios. Mohon, mohon. Atang mana teh ka mana wayatan? Sok
sian berdoa. Sok sian ku riri wae. Kumaha Mang Yos? Waalaikumsalam. Kumaha Mang Yos? Kenapa bu geus atang teh? Atuh kumaha Mang Yos? Ya tapi aya piuhun. Sareng ngadana. Ding dina naon? Dina ember weh. Pohonan tos apa tuh bisa kedap? Mangga Ki. Mangga tulungan Aki. Tulungan Aki si Atang kan balik teh wae. Sabar Ci. Mana teh ieu atuh? Tulungan Aki si Atang kan balik teh wae. Sabar Ci. Mana teh ieu atuh? Berdoa. Aduh Atang. Ampun pun perlu bisikan maksud Ci. Mana teh atuh ka mana wae Atang? Atuh Atang. Atang. Astagfirullah. Aya naon? Aya naon? Atang Ci. Atang disebutkan kalong wewe, Cok. Yos, balikin warga kanggo mirari Atang. Yos, Mang Yos. Uang pelarian wanya. Tapi milu, aku milunya. Milu, milu. Tungguan, kehelah sendal, Mang Yos. Aduh, atuh sendal, kumaha. Tungguan. Bapak, ibu-ibu, Mang Mardi Atang, Mang Marulang wae. Ayo.